Urang ka itu urang nempo nu ngaruruseup lah. Kemana ka itu? Eh, itu wanita, Mang. Astagfirullahaladzim. Banget. Heuh, wani. Ari sia teh ngalemahkeun ka dewek. Lain ngalemah. Abret surebet mah kudu lemah banget karek nincak nu kieu ka dieu wae Heuh mah. atuh hayu lah. Sia mah nganggap lemah ka dewek. Awas kok lah. Jing sia teh lah banget. Heeh. Heuh, ai heuh moal nih mah Mang urang ka itu nya ka tengah, ka ujung. Ai heuh mah. Mang. Naon rehede kah, Mang? Mang Abret. La ilaha illallah. Kunaon buru atuh kantun erek. Mong banget. Mau jadi. Ih, deka. Era ku Buru banget balik ka barang dieu. eta kulit deka. Buuk cawirang gitu. Buru arek moal. Ka dieu siap banget ka dieu. Ih. Buru tuntun ku daya ku. Ih, oh kawan ina deka. Buru. Aing ngalain sieun banget ka ditu lain sieun teu Naon wani. atuh? Ek naon ka ditu entong lah uning balik ayu. Kantun Ayo. hoax. Naon hoax banget sia Eta. naon hoax. Eta teh erek buuk irang gitu deka. Aing ngalain sieun banget lain sieun Naon? mentas ka ditu. Warargah poe ayeuna mah deka. Poe naon ayeuna ieu? Poe naon minggu. Ulah. Warargah dek ayu. Sekolah balasan buru lah. Lain loba alasan banget dewek kalian sieun naon karek kadinya wae mah. Hayu balik. Ngamaros ka aing banget henteu ngamaros tincak sakudek eta punuk teh. Deka. Kitu nya kalakuan teh lemah deka emang Abret.